urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peti kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Beres, ayolah. Asa jadi non, oi. Nyimpen parang di petian, di cantak kapaki idulan, berjuang mati-matian. Berem di bawerang lain-lain baknya diri baknya dengan di bawerang ingkang samyang ngalakas setengahing marga setengahing marga setengahing marga ya gangga trimuka raja negara girika dasar parantus siapun sedanten uradia balatam tama tanu sikap tam sirgada binitan rasa panah limpung sadayana diwangun kumanusa wangsa sagara nya eta wangsa sagara tina jenis naga kitu kaayaanna wong nirahangan dika wayahna ulah alang kumapalang dina waktu ayeuna ha sae mangga geura siapkeun caringcing pageuh kancing saringset pageuh iket sabab anu didatangan lain negara samania nyata negara Amarta lamun teu salah di wewengkon Madukara da lamun teu salah mah eta Pergiwati teh nyata cicingna di Madukara di bapana nyata Arjuna panengahing Pandawa laras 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 kaituna urang nyamuni ulah katingali ku bangsa manusia sae mangga siapkeun para pasukan mangga mangga Kekeke sakedap Gusti. Naon? Itu teh salah deudeuleuhan Nabi teh. Naon? Tingali aya jelema tingali. Aya jelema nya. Duh. Bener yeuh. Jelema rentang-rentang, cik. Aya nyaho. Malum ieu Gangga Trimuka. Socana seket kayaanana ditilik-tilik beuki sidik sing horeng anu nuju leumpang duaan teh daya sanes Raden Pancawala sareng garwana Pergiwati ai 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 Gusti naon Gusti monyet naik di bereta raje aya jalan komo mentas mobok mangi kurowong teu salah ai naon itu Gusti
pucuk dicinta ulam pun tiba. Wah, eta. Ieu meureunna anu disebut milik gede teh. Aiker hoki nepi ka kieu kiting aing. Milik naon teh? Teu kapalang aing menang jackpot. Ah, eta. Gengeng JP Gusti bener. Jackpot naon? Tingali lamun maneh teh apa? Eta nu keur leumpang teh nya eta. Pergiwati. Pergiwati bener. Nulipikah yang ku kaula. Waduh, Gusti. Kulis kawati-wati enak kapina-pina toba. Ai milik, milik teh pahiri-hiri bagja teh pala ala. Nyampurkeun sorangan ka dieu. Wayahna tingker ikam ieu ilmur tingker. Tingker. Ieu wewengkon tingker, sae mangga tingker. Hae mangga. Hayo. Hae. Balik di mana ieu Pergiwati jeung salakina mun teu salah ieu. Ya eta salakina teh pansawala. Da katingali jeung salakina mah silih tungtun. Da lamun lain muhrim mah meureunan teu kitu. Moal pajabak-jabak. Silih kaleng tung balik di mana ieu. Kabeneran ku aing diculik eta Dewi Pergiwati. Raden Pansawala sareng Dewi Pergiwati teu nemé mulih nya eta ti padepokan Parewana. Ti uyutna ku anyeun nya eta Begawan Abiasa. Saparantosna munyungan da nemé nikah. Atuh Dewi Pergiwati di sana kaingkang uyut. Mulih di Parewana maksad bade rekreasi bade kalautan itu ujaring carita. Datang niratang ademan Bojo Akang. Hatur nuhun Kang. Kaula parantos di sana ka Eyang Abiasa Uyut Abiasa meni raos eta wawadina. Meni tiis ka kaula karaos nangkang. Tempatna ke raoseun kemang-kemang warna-warni di papaes marapantos meni raos ka kieuna. Alah, meni raos pisan. Urang leuwih raos nyai da upami telepat teh ieu teh caket lautan. Sakedap deui urang teh kana basisir. Urang sakalian piknik we nyai. Sae kaula nuhun bulan madu. Tah eta bulan madu. Yah, mun kabita. Jisi madu maresep ai ka basisir teh resepnya okumang. Nyai resep kana kumang. Resep kana kumang jisi madu mah. Sarang kuya. Ai nyai resep kana kuya resep naon? Eta huluna sok lok-lokan. Ai nyai mah kana hulu teh mun resep. Ulah kikituan. Ulah kikituan di dieu mah teh aya oyo. Manya urang teh anak raja kumaha jeung ka oyo. Di malam kaula nuhun aya mah urang teh memesraan di dieu. Bermesraan da papainun batur mah urang teh isin. Da kaula teh 400 muhrim salira teh naon pangeunan bari jaros-jaros geuning teh naon teh naon teh naon. Da kaula teh resep ka nyalira teh kitu we nyai. Weh werna. Mun nyebat weh wer. Sanes weh wer. Sanes weh wer kaula mah kitu sanes weh wer tapi capetang.
agresif. Tanya ini harinya itu leres itu kakang teh bogoh pisan. Nah, maka jeng naroskin kita kaulah teh bogoh dalem. Nah, teh katampi kusalira salami ia pengorbanan kaulah dugi kemana. Kaulah ngorban kenaun ngorban kenaun teh demi salira. Nah, menasa teh dianggap dikitu. Nyai akang maheureuy. Teh kengeng heureuy kitu. Hari manu lain ulah karena urusan gitu sensitif. Ya benar. Sensitif nuk itu mah sensitif. Karena perasaan. Eta teh ngarupa karena perasaan nyai. Nyai. Hayang dirayu. Teu aya di wanoja anu dipikat cinta ku akang teh nintang ti salira. Gombal. Lain ngagombal nyai akang teh bener. Numawinya disangking jadi bojo akang oge dunya akhirat nyai. Tobat teuing nuhun kang nuhun. Cik nyai upami urang rumah tangga engke ka payu nyai palay kagungan putra sabrihiji. Cing saseueur-seueurna. Cing seueur. Numawi sarira kada sering melakan ka kaula oge. Kaula teh hayang boga seueur boga budak. Lamun tiasa mah 21. Nya teu naon nyai. Laras 22 upami tiasa mah lalaki wungkul. Urang sakentenan urang nyieun 2 klub sepak bola. Ieu mah pamajikan teh salianti ge teu loba heureuy. Nah, da kaula geus sepet ka jalmi anu resep heureuy. Da kaula mah resep heureuy luar biasa engkang kaula nu bagja nyai. Mir bendra. Barang nujuan impal wesana. Ieu Ganggat Trimuka utawi raja ti nagara Ganggat nyata Prabu Ganggat Trimuka sumar-sumar kemanikan prapah kacia-cia nyata maksa terang-terangan bade ngiwati Dewi Pergiwati. Hei kisilah obat saha ulah kaget ti kaula saha nyai. Duka ting saha moa penginten mantan salira amit da kaula mah teu acan kaguan ka bogoh ti baheula oge kaula mah hiji-hijina cinta pertama cinta sejati teh ka salira cinta pertama dan terakhir moal aya pamaget dalam dunya nu nyaingan salira ka kasepan anak kagantenganna kitu. Manya menyaya ka dieu ulah kaget tiga ulah melemengker nyai. Datang niratangga deman niratang ademan ewuh manggulengan rana tobat engkang tingali aya toke sagede kieu sanes toke nyai ieu mah manya toke sagede kieu nya teh kaula kaget tinggal toke ageung-ageung teuing. Hapun teu nya kaula ngagerewakeun. Tobat teuing ning ieu anu ngomong teh teu ieu. Nya tenang nya ulah gerewek wae atuh nyai. Nya teh cing tenang. Rewas tinggal aja lemah kieu bentukna. Bentukna kieu geuning sisitan kieu ieu teh makhluk naon kang? Nya urang tanya we da kebenaran bisa ngomong. Saha anjeun? Tukudu apa kaula ngaran saha mah? Bejakeun anjeun ngaran saha? Ya, ari maksa-maksa teuing mah. Ngaran kaula teh Ganggat Trimuka. Ganggat Trimuka, bener. Di mana anjeun? Tukudu apa? Di mana mah? Ih, meni somong. Ngabeda-beda teh ditanya di mana teh meni teu ngajawab, amit-amit teh lamun kasep. Sakitu juga iguana teh maneh teh.
tong kitu nyai, tong kitu. Jadi anjen teh kakasih Gangga Trimuka, bener. Kaula mau nanyakeun ka anjen, tapi kaula geus apa anjen? Apakah kaula apa? Saha ngaran anjen Pancawala nya? Nyai geningan apaleun? Rek teh apa kumaha Pancawala mah terkenal? Terkenal Pancawala teh putra raja. Palawarna geus salira mah 400 aya 3 urang. Dina TikTok ngolah aja teh geuning saeutik ka 3 urang. Jiga nomor imah. Tong kitu nyai. Pancawala teh putra raja mah nya teh nuningan. Apa ti mana apa? Anu tukang eta Pergiwati lin? Tobat. Nyaho ti mana kaula ngaran Pergiwati? Nyapa kaula? Gusti di kacerewet gieu beuki bogoh we aing. Alah. Aduh. Bade naon anjeun gageroan kaula? Kieu ye. Dibujeung enggana we ieu ya Pancawala. Timalan. Ari eta teh digedengeun teh Pergiwati kakasina leres. Tuang Garwa ieu teh pun bojo. Nomor sabariji? Nya nomor hiji we ieu mah api-api. Bobo aya nu liat atos nyai eta mana kumaha? Tong kasunut euy nyai. Itu geuning bejana Pancawala teh terkenal. Bobo salira teh deuneun anu liat, salira teh Pergiwati anu liat, salira wungku bojo akang mah. Pilih-pilih boga simpenan darap anak raja mah loba simpenan. Aya simpenan nyai. Tu geuning di bank. Oh, eta mah geuning keur masa depan kita. Nyai. Tabungan nyai. Leres. Bade naon? Kieu ye, lapuh pami leres eta anu gedengeun Pergiwati Garwana salira. Leres eta pun bojo. Kumaha upami eta tuang Garwa teh dipentah ku kaula? Sakali dia ngomong. Naon? Sakali dia ngomong maneh. Bener eta teh pamajikan, bener. Kumaha upami eta pamajikan anjeun anu ngaran Pergiwati dipentah ku kaula? Tobat. Kabina-bina teuing Kang. Nah, kabina-bina teuing ka kalau teh nganggap bolu. Makanya dipentak kabina-bina teuing Kang, itu jelema teh cucungah. Campelak, campelak mangga nyemeta ka kaula. Amit amit, amit amit. Allah. Allah, eta ku cerewetna aing. Moal teu ganing di kamar teh resep. Tangtos. Aduh, Gusti bagi bogo aing. Sopan sampean kamina-mina teuing sanajan lain bojo kaula oge ku kaula moal dibikeun tonyok ka tonyok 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 kurang-kurang ajar ta tonyok kamina-mina teuing ka kaula make ni hayang dimenta ye naon maksudna dipenta kaula teu bogoh tobat kamina-mina teuing sakalian dibata atuh man. Nah, nyai itu juga preman. Saya lihat aku mah begini-begini. Centang, centang gadok na tuman. Cik, anjing teh boga pikiran abung sato. Apan sidik itu pun bojo kaula. Banyak kok kaula bakal dibikin ke anjing. Sana jangan anjing bogo hoge. Dianggap barang teh sapira. Ya, dibikin syukur teh dibikin pamajikan maneh. Cilaka siak wai. Kurang ngajar. Tak itu. Kada kitu jadi salaki mamak jeung puas segala rupa. Upama kitu ini caroge aku luar biasa. Resep kitu masuk tonyok-tonyok ngagabru. Icing nyai. Nembagi resep ki pamajikan. Ukaula anjeun dek dibere kasempetan. Balik anjeun ka lembur maneh lamun teu balik paragat teh ku kaula. Ye, mending maneh ayeuna mah kieu. Dibikeun syukur Pergiwati ka kaula teu dibikeun maneh dipahan ku aing. Wah. Tobat aing Kang. Kang mengker nyai mengker. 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 Tobat aing Kang, podaran.
pisan kabina-bina teh make jeung kahayang kakaula teh sudah abrik-abrikan teh suka prakaprakan kakaula mumula prukaprukan kabina-bina teh kabina-bina teh make jeung kakaula make jeung hayang kabina-bina teh mah nyae kaula kudu bobogohan nu kitu patut kabina-bina teh sabangsa ora iguana-iguana kabina-bina teh sa iguana silonok bayawak kabina-bina teh sa si beruang madu kabina-bina teh Allah Gusti eta ku cerewenda aing mah. Heula, bula madu teh make toa aing mah. Jadi moal dibikeun, moal bisa kuraja. Jadi anjeun nang tangkeulut ka kaula, tapi ka mana kadik jajan anjeun. Ora ingkang bakal mutusakeun jiwaraga handi ka kajaba kaula. Tah kitu, icing Nyai. Nyai tonggo gerowokan wae bisi pegat eta ti koro. Kabina-bina teuing, kabina-bina teuing. Engkang buru-buru gabruk peucit eta kulitna urang jeung jaket. Duh Gusti, Allah aing. Alah. Urang jeung tasitan dari kulit oray. Bener anjeun teh kelara. Ulah tega pati, tega dinulega maju siap. Hei, sedang terlatih apalah tantaba. Wayahna eta pancawala kepung wakur buaya wangap. Tewak. Anu liana tangan pergiwati. Turik. Saik bangap. Piranan pamajikan jadi bikin siapa? Naon anya nyebut pira ke pamajikan batur ah pamajikan aing mau dibagi-bagi kurang ajar siapa pamajikan aing mau dibagikan aing siap belagu aing pamajikan maneh naon pamajikan aing teri ya malum aing wangun usawang saya segera dibikin syukur jadi bikin di podaran maju iya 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 goblok teh cilema teh euy teh siap Allahu Akbar subhanallah hay gahel ieu jelema iap wes apanya hay wes wes apanya Push, push. Modar. Tobat. Tobat teuing salaki kaula teh meninggal gagah perkasa. Hebat. Ah, bina-bina teuing hebat, hebat, hebat. Pamajikan kaula salaki kaula luar biasa. Duh. Taeta tenangan 12 emas teh kitu. Waduh, luar biasa salaki kaula tobat. Saya pergi wati kakaula dibikin syukur tadi bikin mana bakal dipodaran utang pati berapa utang wilang bayar-bayar kuing itu nasihatnya ngomong itu meniwah jadana ayo tiba lelaki itu bisa potong lah mencana meniwah jom gimana gimana kurang siap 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 kurang aja kain jabung kan anak tere di kaki gitu nasihatnya kain tiba bina-bina ting mana tewa salah-salah gak patut tengah tengah bina-bina ayo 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 Wush ya, wush ya, Allah, wush Allah, ya, wush ya, wush ya, Allah, Allah, kedua lah.
Aduh Gusti ampun ya Allah ya Rabbi dibekak kingan. Modar syak gua diam. Bangsat anakna Raja Amarta Pancawala maju wiap wes siap siap kusik kurang ajar siap wes siap belajar lesotkeun nenawa lesotkeun modar ku aing sia hutang pati payer pati pira pamajikan goblok setenangan din ulah indisia makasep. Kurang ajar, iap! Woi! Woi! Iap! Kodar siap! Tepat ting, salah ke kaulah di malangkan, tepat ting! Aduh, di malang rakna, mama aduh keluar ting, tepat ting! Kamu tusakan jiwa ragahan di kakak japa pusakaku dewek di babat kening panah kaulah sia. Pancawala lagrada Penastikar sayang tumampara Iya denawa disasar ti korona kuraden Pancawala atau amles kena ti korona ngemasing pati temekaning perlaya Wah!
mana aja. Pedit-pediting Ponaran, engkang ponaran Icing nyai Ruyap kuat pun wais Wait ya Wais Wait Kusiksya Wip Wait ya Wait ya Wait ya Wais Wais Raja Bang hutang pati berapati hutang berang berang sok siah ketrukun pengerti manekai rasakan siapa siwala naon aina stiker sayang tumampara yege malum ye gangga trimuka tinagara gerika dasar nyata hiji naga manusia wangsa sagara anu ngabogaan perah luar biasa hati Raden Pancawala dibura pamenteukna ku ye gangga trimuka nepi ka awut-awutan dagingna melepuh kayaanana tinggal angkorak katinggalina hati Raden Pancawala ngemasing pati tumekaning praya Urang ajar, hei para dewa. Eta pangnewakeun Prikiwati tewak tewak tewak. Tobat, tobat, ampun teuing sabut, keuh si kurang ajar. Pamina-mina teuing maja kekokot alah. Bawa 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 bawa. Ade saurana, cai Gusti. Kumaha Gusti tewak? Barantos Gusti nganyiduhan awewe dina haus goblok teh. Jeung nyiduhan, jeung nyiwit, jeung nyakar, jeung sarupa. Baik, kan baik, kan baik. Jaring kak tidak wewe deh. Tak ingin resep teku itu na. Eh, takku ngegel. Ngegel segala rupa. Ngegel na tekan leher. Jika kampir, kampir, ling kampir. Iya teh, gening. Anjir, iya bungut dan kabut-awutan di ngatang korake ungu. Wah, hebat tiku maha. Dibura aku aing. Hah, dibura. Hebat burak salira mah aing peurahna luar biasa. Beton ancur di burak aing. Besi melepuh. Gitu, gitu kitu teuing meburak epet we meureunna. Nya, ya kumaha atuh ye? Wayahna pikeun nutupan jejak, ngaleungitkeun jejak ieu Pancawala piceun ka laut. Oh sae mangga piceun pangkena ka laut. Sae mangga mangga Gusti mangga. Jadi aing bulan madu jeung si centil. Nyai pergi wati nyai jeung akang sesenuan. Wah bagja aing. Nasibna Raden Pancawala anu parantos kemasing pati temakaning perlaya nyaeta dibura ku peurahna ieu gangga trimuka ti nagara giri kadasar bari jeung ieu Dewi Pergiwati diculik dicanak ka nagarana